Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi kitab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-sidqi wal wafa. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayat wallahu a'lam bi muradihi wa haqiqatil murad. Pemirsa bahwa acara buku beribadah yang hormat insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa ketua PKN sareng dengan anak buku beribadah yang hormat insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa para dewan kiai Dewan Asatidz Mempahir Binagil Wastos Ansam Itu hormat insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji dari syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala Maha Tuhan. Shalawat dari salana Al-Makrun untuk tahlim mulia dilibatkan ke atas tangan junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari para ulama, para sahabat, para hadirin tubuh kaulah sadaya selaku umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para mustami'in wa mustami'at, mustami' hadirin di hadirin tempat, urang sadaya peryogi dina yaumi bertepatan sareng malam nuzulul Quran. Sok disebutkeun deui sasabian akan nuzulul Quran teh disebutkeun Lailatul Qadar. Sebagian ayat menyatakan Lailatul Qadar, di mana dina umi 17 dia Allah Subhanahu wa taala nurunkeun Al-Qur'an tilawah mahfuz sekaligus dugi ka Baitul Izzat. Jadi 6.636 ayat sekaligus upah ka Baitul Izzat alias langit dunia. Jadi sekaligus ya. Kalau mau sekaligus 6.636 ayat sekaligus ke makafir subhanallah. Kudu ngapalkeun 6.636 ayat sekaligus. Eta diturunkeunana ka Baitul Izzat. Sekaligus nama tilawah mahfuz teh Baitul Izzat teh dalam itu ya teh sekaligus 6.636 ayat anu 114 surat anu 20 sakian kana hurufna anu juzna ayat 30 juz nya. Anu suratna ayat 114 surat ditunggu mana ku surat An-Nas itu dengan surah An-Nas. Surat pertama yang tercantum di dalam Al-Quran, yang tertulis di dalam Al-Quran, surah diawali dari surah Al-Fatihah. Ayat muqaddimah
kayak pembuka. Jadi sadayana muarana aya dina surah Fatihah. Aya dina surah Fatihah. Surah Fatihah teh ngeusi karena mungkin 656 ayat teh isina dina Fatihah. Bahkan sabari ulama mah dina naonna dina bismillah. Bahkan sabari ulama mah dina bismillahirrahmanirrahim. Bikana makana bidakun mayakun. Nah itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman Al-Qur'an sekaligus. Alhamdulillah bertepatan mungkin 17 bahkan sajamaah tarawih dina wengian 17 Ramadan maka ngabanding kana ibadahna para anbiya wal mursalin. Sami pahalana dijikeun ku Allah ka para nabi jeung para rasul. Di mana-mana bulan ibadah tarawih di wengi 17. Alhamdulillahnya Bapak Ketua TKM jeung Bapak Bendahara alhamdulillah biasa sasaran ngaji mulu belajar keutamaan sholat tarawih wengi 17 sami jeung sholat para anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Dilebihkeun urang kana malam. Wengi 16 nah, wengi 16 nah. Nah itu ge. Nah, para ketua DKM di dia wengi 13 nah ya. Wengi 13 nah teh lamun ibadah teh lawe dina wengi yang 13 insyaallah Allah Subhanahu wa taala bakal ngabebaskeun ka jalma melaksanakeun ibadah tarawih dina wengi yang 13 lebetkan surgana Allah Subhanahu wa taala. Dibebaskeun Allah Subhanahu wa taala tina neraka Allah Subhanahu. Dikaluarkeun Allah moal ari kita tahu. Eta keuntungan malam 13 tahun 17. Alhamdulillah kurang sadayana biasa bahkan seluruh keutamaan sholat tarawih anu ngan sabulan ayana ngan sabulan dalam 1 tahun ngan sabulan ayana kaji daru tolma upami urang teu ngalakonan sholat tarawih tapi keun tahun payurma urang biasa ngalaksanakeun di wadah tarawih ieu kaum urang ieu teu mau beribadah mah geus 30 tahun digana subhanallah ini dina nuzulul Quran Allah Subhanahu wa taala tadi mengingatkan syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Quran hudal lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan ini adalah bulan diturunkeunana Al-Quran Allah Subhanahu wa taala anu tadi teh di Lauh Mahfuz kayak baca isya kalangit dunia sakaligusna eta teh wengi 17. Nah sabaraha aya kitu-kituna pada tahu sakaligusna. Jadi kaituna Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tuntutan kebutuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menjawab tantangan zaman Mawi kita mau Al-Quran mulai disebutkan kitab suci. Namun sahabat disebutkan kitab suci kitab suci ngagaduan alamat, ngagaduan ciri yen Al-Quranul Karim tertulisna ditulisna jeung turunkeunana ka Allah Subhanahu wa taala tanpa intervensi manusia. Lain produk Muhammad bin Abdullah. Sanes produk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam produk Kanjeng Nabi mah, lamun produk Muhammad mah pamantri bisa nurutan. Ya, lamun eta produk sana dari produk Jawa mah pasti bisa dinaon, bisa dipelajari, lamun eta produk manusia maka ciri anu tampu yen Al-Quran ngarukeun kita
ciri anu utami tanpa intervensi manusia. Eskuning dauhan Allah Subhanahu wa taala anu tadi diuningakeun aya disebutkeun kalamdar jeung alias madlulna. Madlul mah menjelaskan maupun dharma anu aya di dieu. Geus eta. Namun mungkin Al-Qur'an teh aya dipalsukeun, pasti moal bisa dipalsukeun anu Al-Qur'an. Dan tadi dia bahwa Al-Qur'an tanpa intervensi manusia. Nah pernah aya nyoba baheula. Pernah aya nyoba baheula ari nyeulakeun Al-Qur'an. Saking moal bisa-bisana Allah Subhanahu wa taala masih memberikan gambaran dina Al-Qur'anul Karim. Kalau engkau ragu-ragu wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa ad'u syuhada'akum in kuntum in kuntum apa? In kuntum kalau engkau tahu, kalau engkau benar, engkau solihin, kalau ente benar bisa dengan Al-Quran, bisa nyaruan ayat Al-Quran, ya, bisa nyaruan Al-Quran, maka sawar Allah wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Kalau engkau ragu bahwa Al-Quran itu dari Allah Subhanahu wa taala, bahwa Al-Quran itu bukan produk Muhammad bin Abdullah, bukan produk Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bi suratin min mislihi. Datangkeun satu surat saja. Maka aya baheula ayat mengkelabuan Al-Quran, mengkelabui Al-Quran, hayang nyaruan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala nurunkeun Al-Qur'an surat Al-Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qul fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. Ayat-ayat dari agama laut itu ahli naon. Begitu diturunkeun Al-Qur'an teh orang-orang ngarep waktu harita ahli puisi, ahli syair, ahli prosa, ahli prosa lirik. Ada ilmu naon? Ilmu syair namanya. Ilmu syair semua orang-orang para cendekiawan ada waktu harita ahli ilmu syair. Maka Al-Qur'an diturunkan adalah melalui bacaan. Diroka Al-Qur'an yoma ya serupa rumah dan sekarang Al-Qur'an berarti Al-Qur'an berupa bacaan. Kenapa demikian? Untuk menjawab tantangan orang-orang Arab waktu harita jago-jago syair mereka. Hebat syairna, hebat puisinya orang-orang waktu harita. Maka Al-Quran diturunkan berdasarkan kebutuhan untuk menjawab tantangan. Maka disebutkan Al-Quran mujizat dina ajaza yujizu injazat bahwa mujizatun Al-Quran adalah sebagai mujizat, di mana mujizat adalah ajazat, fungsinya adalah nambaskeun, ngelehkeun karena keilmuan, karena syair, karena lalaguan, karena agon pasti ngalir dari Al-Quran. Sebab Al-Quran makan disebutkan mujizat Al-Quran bisa ngelehkeun hasil upaya manusia, bisa ngelehkeun cendekiawan zaman kiawan, rek cendekiawan non-muslim atau cendekiawan muslim tidak akan bisa menyamai Al-Quran. Dina naonana, dina balaghna, dina tulisanana, dina artina, jadi ciri Al-Quran sebagai kitab suci, ya, maka Al-Quran tanpa intervensi manusia. Kitab suci ayatnya menjauhi boga kitab suci, gaduh kitab suci, punya kitab suci, Taurat kitab suci nanti. Ya, dilungsurkan dan Kanjeng Nabi Musa. Ayat naonana tulisan ayat kepingan anak
yang diturunkan ke Nabi Musa beda itu diturunkan ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa bacaan dan tulisan kumaha ngartina sarua jeung kadina tadi buri-buri ngakeun sarua jeung ngartina leungeun kana parentah kagem parentah sate nya geus nahat teh kapan perlu lapar leungeun langsung spontan ngambil makanan jeung minuman kahal kita sora beuleuh teh sora ngaguru tetep kudu naon apa ukur teh sora ngaguru nega patuangan tapi tangan bisa mengambil kesimpulan dengan ngaguru nega patuangan langsung suku di bejaan beuleuh kubur sia kaki copot itu dahareun copot itu hidungan sangkan beuteuh kula kuburukan paham karena dibaca tentu para malaikat Jibril datang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu Rasul memahami kalau dibaca tentu malaikat Jibril tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguh nawan hari bijak sopan nang Rasul tuh ngobrol salah yang tang bisa Ikro Muhammad, Ikro ya Muhammad, Ikro mana Nabi Kori, gak pakai baca beliau suruh Ikro, tadi Rasul surat Al-Alaq pertama kali diturunkan 5 ayat dalam surat Al-Alaq Ikro nah tidak Rasul mana Nabi Kori, aku gak pakai baca belum macam naon mencari bejaan bacaan anaknya Ikro ya Muhammad mencari bejaan kapan bacaan anaknya mana Nabi Kori? Rasulullah menjawab, mana Nabi Kori? Aku tak pernah baca beliau. Saya tak macam mana macam Nabi saya di nama otak saya, macam Nabi saya di Rasulullah saya, macam Nabi saya di hati saya, macam Nabi saya di dalam pikiran saya. Macam pikiran dan nama dibaca besar. Nabi Tuhan aku malaikat Jibril atas perintah Allah Subhanahu wa taala Nabi Kori sampai 3 kali Rasul. Begitulah Rasulullah hikmahnya hormatnya Rasulullah kepada siapa? Kepada petugas Allah Subhanahu wa taala yang membawa wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ana dikali. Aku dapat baik ciri bahwa Al-Qur'an tidak ada intervensi manusia. Lamun aya intervensi lamun produk Muhammad produk Rasulullah pasti manguruskeun bisa nurunkan itu biasa nurunkan di akhirna kaserakeun kita suci ya terus naon Nabi Isa agamana Nasrani gaduh kitab suci gaduh kitab suci Injil diurang aya orang Hindu gaduh kitab suci orang Hindu gaduh naon kitab suci Weda terus aya orang naon aya orang Buddha gaduh eta orang Buddha kitab suci aduh eueun bogaeun mana-mana tata tuh ieu naon jadi marana teh boga samboga kitab suci nah urang teh apa eta tribidana teh menang saha itu Weda teh menang saha jeung menang saha teh apa urang mah nganu jelas wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un terus Nabiullah Isa alaihissalam mendapatkan kitab suci naon kitab suci Injil Nabi Isa Allah Subhanahu wa taala diberi kelebihan Allah Subhanahu wa taala diberi mukjizat Allah Subhanahu wa taala selain daripada kitab Injil Nabi Isa alaihissalam bisa ngubaran dan memberi bahkan bisa diberi kewenangan bahwa menghidupkan anu mau diberi pernah bisa Allah Subhanahu nah sababna ketika Nabi Isa alaihissalam dimunculkan Allah, ditugaskan Allah Subhanahu wa taala dengan bekalnya kitab Injil nya waktu harita ahli kedokteran sedang marak ahli kedokteran di masa harita
Makanya cita hiji berbagai ayatnya ada beberapa ayat yang bisa mubaran jelema anu dari tubuh Allah kehadiran Allah turunkan petugas Allah Subhanahu wa taala Rasul Allah Subhanahu wa taala dibekali dengan mukjizat. Alhamdulillah Al-Qur'anul Karim tong dibaca banyak-banyak teuing sok ayeuna mah nulis aya we mana dihareukeun Quran saraya nya eta Al-Qur'anul Karim seureutna 37 teh tos tamat sabaraha ieu mangke di ayeuna tos tamat sabaraha baca desa 37 nah tinggal karena ini tanpa intervensi manusia. Kumaha asal qaula Musailamah al-Kadzdzab. Musailamah al-Kadzdzab. Allah nurunkeun ya ayyuhal mudatsir. Ari eta Musailamah al-Kadzdzab nyieun hayang nyarupaan eta. Ya tidak baina tiddain. Kata di antara dua kata namun ari Kanjeng Rasul beda diberi wahyu teh ya ayyuhal mudzatsir wahai orang yang berselimut nurutan sing saya amal kada hayang ngeruan sabar ali syahir karena ya tidak baina tiddain. Allah nurunkeun surat Fil Musailamah al-Kadzdzab yeun deui al-Fil Malfil wa ma adraka malfil. Iya nyeruaan ari alfil mah alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Indah ilmuna. Gunaun kadengna. Ya, komo dibacakeun ahli Quran hebat. Ya, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Bacaan anak hebat, suarana agem, barikeun ahli macana, insya Allah bakal jadi sentuhan karena batin dibacana bakal jadi sentuhan kan batin urang lamun macana dari coba. Alfil anu menangkeun sareng saya sama ada malfil wa ma adraka malfil. Naon anu enteng naho tentang gajah gitu. Malfil naon ari gajah? Naon anu bari jawab ka anjeun eta rupa gajah teh ciga kumaha gajah? Pasti bisa urang ngajawab bisa gajah teh satorna naon satorna pada kayak tadi caritakeun dulu saya mah kabiru al-il kabir wal khurtum tawil. Bahasana kita salah Musailamah kabir dan disebutkan angkutu nabadat celina nabi bari untuk nahayan yang gitu ya hayang ngabandingan alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hayang doa kan baru kan barulah ya ayeuna aya gitu aya nu kitu nya ngan adeuna teh geus asup naon geus asup Kristen eta naon teh Al-Qur'an anu 300 ayat teh eta sebagai naon sebagai provokator geus ieu. Astagfirullahaladzim. Tuh aya dinaonkeun kumaha eta teh provokator eta teh menyuruhkan orang Islam supaya nyerang ka pemerintah. Was itu orang-orang Islam teh tidak termasuk manusia dan cendekiawan, manusia hebat, manusia mukmin teh. Allah Subhanahu wa taala nurunkeun dinul Islam, Islam lahir di alam dunia, Islam lahir ke Arab, lahir ke Indonesia, lahir ke mana-mana. Ya, sebagai tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Islam min masyriqil ardh ila maghribiha, dari tempat pambijilan tanah kowe dari tempat pangsulutan tanah kowe. Tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke Rasulullah. Sampai ke Rasulullah nyebarkeun Islam nepi ka naon? Nepi ka pangsulutan tanah kowe. Dilanjutkeun ku saha?
kira-kira 20 seberapa tahun, 23 tahun kurang lebih alias 22 tahun 2 bulan 22 hari Rasulullah SAW Nabi ma'al wajib di Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya muka 2 jadi ayat Al-Quran tidak bisa diimbangi, tidak bisa ditiru, tidak bisa dinaunkan dibawakan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Saya sudah kami nurunkan dzikr, nurunkan Al-Quran menjadi peringatan umat manusia. Wa inna lahu lahafizun, dan kami pun memelihara Al-Quranul Karim. Namanya apa pun kudu dileungitkeun Al-Quran. Manehna mah lain dileungitkeun Al-Quran 300 ayat, bukan cuma 300 ayat. Seluruh ayat yang dileungitkeun manehna mana? Yakin kepercayaan akan Al-Quran, keyakinan akan Al-Quran, maka asupan nama. Sakristen. Duh, sakit mana? Lain kana 300 ayat. Lain kana asupan 300 ayat. Arek dulu umat Islam jeung saha sama mereka yang status keluarga ke umat Islam diadu ke umat Islam. Padahal umat Islam ujung-ujung kita merangan-rangan ke umat Islam. Umat Islam sudah dipelajari, sudah diajarkan oleh sunnah Rasulullah SAW sehingga berbalik sangka kepada